Lamun hayang berkah hirup deketan sing tarik. Pertanyaan nu kadua Habib rek ngaroskeun, muliaan mana ilmu jeung harta? Sing tarik muliaan mana ilmu jeung harta? Jawabannya so pasti ilmu, betul. Tapi sayang 1000 sayang bagian neangan ilmu 2 jam bujur asa panas. Tapi neangan harta isuk sore berang nepi ka peuting eueuh ngaranna capek. Bahkan di teangan nepi ka luar kota. Aya nu ka nepi ka Mekah neangan duit, tapi eueuh nu neangan ilmu ka luar kota kos kitu jarang. Leres? Sing tarik leres? Seorang bapak ninggalkan anak jeung pamajikan neangan harta apruk-aprukan anu ka Batam, ka Riau, neangan duit dikirim ditransfer, tapi can pernah transfer ilmu. Leres? Cenah Habib ilmu mah loba tuh ajengan ge di kampung aing, keun geus ngajarkeun. Iya kalau anak itu mendidik di pesantren, lamun teu acak-acakan eta budak. Leres henteu? Ibu-ibu di majelis taklim piu ustadna rada lila geus mulai protes, jam dipolototan, jam dipolototan. Jam teu boga salah dipolototan. Ustad teh lila teuing, protes ku sabelah. Oh, aing geus kuat bujur. Bagian neangan, tapi subhanallah tingalikeun bagian ngantri duit anu 600.000 di kantor pos. Wah nu protes. Pas sedek-sedek ngajajar, "Baca, lila teu?" Kan bae 600. Lohor azan, cek salat heula, ge aing muter di tukang sia teh. Terus ngantri nepi ka salat asar ditinggalkeun, lohor ditinggalkeun demi uang 600.000. Aya nu kos kitu. Kurang ajar sia. Sing tarik subha. Lamun hayang berkah deketan si kompak. Tapi sayang 1000 sayang di Indonesia. Nu ngaranna ulama teu dihargaan, bagian pejabat digajihna puluhan juta. Menang mobil inventaris, imah inventaris, listrik, telepon, cai, kabeh dibayar. Bagian ulama, eueuh nu bere mobil hiji-hiji acan. Leres? Ulama can pernah yang dibere imah. Ulama bahkan teu digaji. Di Indonesia aneh. Indonesia aneh. Sing tarik. Aneh. Tapi bagian aya kerusuhan, ulama diturunkeun. Pangarsa ajengan punten itu masyarakatna dikeprok ajengan. Atos. Izin kabeh mohon hatur nuhun ajengan ari bagian geus beres hatur nuhun teu diperhatikeun acan bagian anu susah-susah datang ke ajengan bagian anu sarenang dihakanan ku marana yang sadayana betul sing tarik betul itulah Indonesia sing tarik negara kaya tapi masyarakatnya banyak yang miskin betul sing tarik betul karena banyak orang-orang yang tidak jujur, banyak orang-orang yang yang kaya makin, yang miskin makin eta. Sing tarik subha, bukti yang nyata tingalikeun hukum tembang pilih. Bagian di Situbondo, Jawa Timur aya nini cenah, maling kayu jati 7 lembar. Cenah eta sinini geus ngajarowok demi Allah demi Rasulullah itu kayu saya yang nanam sama suami saya ambil Pak Hakim saya ambil Pak Jaksa saya tidak mencuri demi Allah tapi kagugulingan atas ini tadi dengekeun dihukum 1 tahun denda 500 juta ini arek mayar 500 juta kos kumaha laras henteu sing tarik laras henteu nu maling cenah maling 7 lembar hungkul tapi nu maling hektaran teu kadeuleu makana hukum di Indonesia kaluhur tumpul kahandap seukeut kaluhur kahandap tingali heula leungeun atuh palpul saya teh kaluhur kahandap ikuti gerakan tangan ieu leungeun teh imam ari makmum kumaha imam ningali we perhatikeun ulah tuh ningali heula siap kaluhur kana kana laras henteu bagian pejabat aya nu korupsi langsung praduga tak bersalah
tapi bagian rakyat jelata yang mencuri langsung diproses, tidak ada urusan praduga tak bersalah. Betul? Sing tarik betul? Cenah keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia ternyata sing kompak jang nu beunghar mah hese disentuhna. Makanya sahur Kangjeng Nabi, ayuhan nas innama ahlaka man kana qablakum innahum idza saraqa fihimus syarif taraku wa idza saraqa fihimud dha'if aqama alaihimul had walladzi nafsu Muhammadin biyadihi law anna Fatimah saraqat laqata Muhammadun yadaha au kama qala. Wahai sekalian manusia, diajarkan bicara ku Kangjeng Nabi, para sahabat mulia, hancurna umat-umat sebelum kalian jikalau apa nu beunghar boga jabatan, boga backing, ngalakukan kemungkaran, hukum sulit tembus kepada mereka. Tapi namun jelema lemah, teu boga harta, teu boga backing, teu boga jabatan, ngalakukan kemungkaran, prosesnya cepat. Sing kompak atuh. Anu ada kemana si Oce? Sahur Kangjeng Nabi naon? Walladzi nafsu Muhammadin biyadihi law anna Fatimah saraqat laqata Muhammadun yadahu kama qala. Demi jiwaku yang ada di genggaman Allah Subhanahu wa taala, seandainya Fatimah putriku yang mulia ini, yang soleha ini, yang cantik ini mencuri, niscaya ku kaulah bakalan ditetek leungeunna. Padahal itu mustahil akan terjadi untuk Sayyidah Fatimah. Betul? Sing tarik betul? Saking ku tembang ka Rasulullah tidak pernah tembang pilih. Lamun salahna anak aing, ku aing ditetek. Tuh baginda Nabi, pemimpin yang sejati. Cik di urang aya nu kos kitu henteu? Sing tarik aya henteu? Pemimpin anu jujur aya henteu? Sing tarik bagus henteu? Di urang makan namun can jadi datang ka urang geus jadi paraho ka can jadi anggota dewan mah apruk-aprukan ke kampung Cilau. Subhanallah, calon dari berbagai macam partai naon cenah tai nahongko sing tarik dari yuk sarua jeung rakyat dah yang dipilih teh geus diuk dina kursi nu empuk mah boro-boro inget kara orang Cilau datang, Pak itu gimana jalannya jelek keneh? Oh mohon maaf, dari mana ya? Saya dari Cilau Pak, pendukung Bapak. Oh saya tidak kenal. Kan kamari teh aya gambar Bapak di itu. Oh mohon maaf. Ya Allah, baheula perlu suara urang, geus dicokotan suara urang mereka lupa. Betul? Mereka janji dulu sebelum jadinya manis bagaikan madu, tapi geus jadi yang mereka berikan bukan madu tapi rasanya cek saha. Kos geus nyobaan racun kuat pahit. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Perjalanan Isra Mi'raj baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam tidak diceritakan oleh wartawan di koran atau di majalah. Karena cerita yang ada di koran dan di majalah bisa benar, bisa bohong, dan kebanyakan bohong karena yang membuatnya adalah manusia. Dan berita yang di koran, di majalah gampang usangnya. Kejadian 1997 reformasi baheula. 1998 kerusuhan di Jakarta, rame se-Indonesia. Beritanya sudah usang, beritanya sudah hangus karena ditelan zaman. Tapi berbicara tentang Isra Mi'raj baginda Nabi tidak akan pernah usang, tidak pernah akan hangus, karena yang menceritakan adalah Allah Subhanahu wa taala, yang dijalankan adalah baginda Nabi Muhammad, dan cerita itu direkam ku Allah di dalam Al-Qur'an. Sing tarik Kangjeng Nabi dijalankan ku Allah minal masjidil haram ilal masjidil aqsa, minal masjidil aqsa ila sidratil muntaha. Kangjeng Nabi balik dari ku Allah diceritakan dalam surat Al-Isra atau Bani Israel. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Wa qala an-nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam as-salatu imaduddin faman aqamaha faqad aqama ad-din wa man tarakaha faqad hadana madin. Shadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhul karim wa nahnu ala dzalika minasyahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil. Dijalankan ku Allah, beres Kangjeng Nabi balik dari ke Mekah, nyaritakan perjalanan beliau. Orang-orang musyrik Mekah kumpul, Muhammad aya naon? Kaulah dijalankan ku Allah. Min aina wa ila aina ya Muhammad?
minal masjidil haram ilal masjidil aqsa, minal masjidil aqsa ila sidratil muntaha. Hari waktuna sabaraha bulan Muhammad an saputing. Ini orang sudah tidak banyak ngomong lagi, bubar kabeh. Muhammad ngigo ya, stres. Kangjeng Nabi ditinggalkan, nyalira Kangjeng Nabi. Abu Jahal lewat, cek Abu Jahal, Muhammad mana ciga kersedi aya naon ieu teh? Mohon. Emang kunaon Muhammad dicaritakeun ku Kangjeng Nabi. Cek Abu Jahal, Muhammad, daripada maneh ngomong ka hiji-hiji jelema capek, keun ku urang-urang kumpulkeun ieu orang musyrik Mekah. Niat tujuan Abu Jahal bukan membela agama Allah, bukan ngadukung Kangjeng Nabi, tapi tujuannya untuk apa? Menjatuhkan martabat Kangjeng Nabi Muhammad. Abu Jahal jajarawakan, hei Bani Ka'ab ibn Lu'ay, halummu halummu. Wahai Bani Ka'ab ibn Lu'ay, kadieu sadayana. Geus karumpul nu gawe ditinggalkeun, nu keur di imah datang Abu Jahal aya naon atuh? Itu mah ciga serius-serius teuing. Tong sok loba ngomong. Ieu Muhammad aya perlu arek ngomong. Dengikeun ku maneh kabeh. Nah teh leutikna Abu Jahal seuri, puas ya Muhammad. Pasti maneh bakalan dicaci maki. Muhammad dan ngomong. Mangga Kangjeng Nabi nyaritakeun perjalanan beliau. Beres tuntas. Di antara mereka aya nu nepak tarangna. Muhammad geus stres. Aya nu keprok tuh cek aing ge. Gelo si eta mah. Mawa agama anyar, ayeuna ngacapruk. Ada lagi yang lebih kurang ajar namana Mut'im ibn Adi. Eta si Mut'im nangtung ngajarawo sabari telunjukna dihadapkeun ka Kangjeng Nabi Muhammad. Ya Muhammad, kullu amrika qabla al-yaumi kana amama. Ghaira qawlika al-yaum ana ashhadu annaka kadhibun. Nahnu nadribu aqbadal ibli ila baitil muqaddas. Mus'idan syahra wa munhadiran syahra tas'umu ataitahu fi lailatin wallata wal uzza ma usaddiqu. Arti itu ngerti gak? Ece ngerti gak? Bibda asara rewas itu bahasa Arab, orang Cilaru gak bisa bahasa. Mohon maaf tadi nu sholat isya pakai bahasa naon, sing tarik pakai bahasa naon, menang tuh pakai bahasa Cilau. Ah ini Cilau bener deh. Daerah Cilau menang pakai bahasa Cilau tuh. Kudu pakai bahasa. Ternyata bahasa Arab lain bahasana orang Arab. Bahasa Arab adalah bahasana umat is. Nu ngaku umat Kangjeng Nabi kudu bisa bahasa Arab. Teu saeutik jelema irungna mancung tapi teu bisa bahasa Arab. Teu saeutik jelema demes tapi pinter bahasa Arab. Karena bahasa Arab urusan jeung irung. Laras henteu? Sing tarik laras henteu? Sing kompak laras henteu? Ibu nu hadir di dieu umurna 50 tahun aya, nu 60 tahun aya, 70 tahun aya, eleh ku budak tuh. Di Mekah, di Saudi, budak umur 7 tahun pinter bahasa Arab. Henteu? Bahasa Arab kudu bisa. Ayeuna can karasa engke demi Allah. Ketika Allah angkat kita berangkat ke sana dipanggil ku Allah. Arek haji, arek umroh, ningali ya Allah, teu bisa kumaha. Di dieu mah ngeunaheun arek meuli emas, Kang sabaraha emas sagram 400.000. Kenging kirang teu, kenging bisa nawar. Cer itu sabaraha 250.000. Meunang atuh 100-nya nawar biasa komunikasi. Tapi kieu di ditu arek meuli korma. Coba Arab, Isbi, mada tunidin, KWW. Apa yang kau inginkan? Korma, korma. Oh, korma, tayyib, tamar, ha, tayyib masuk. Kam kilo? 2 sabar, 2 Teu bisa ngomong, betul? Makanya di Indonesia mah lolobana pakai pemandu, pakai naon pimpinan, aya nu manduna. Lamun penerjemahna pemanduna, lamun pemanduna ke masjid, ngabring ke masjid kabeh pimpinan teh. Lamun ka maktab kabeh. Pemanduna kamar mandi, kamar mandi kabeh ngabring gitu. Cek pamana teh heula aing hayang kieu sarua aing hayang kabeh hayo kabeh. Tidak punya prinsip sendiri. Urang mah cenah rek keluar Masjidil Haram. Cek terang alamatna, geus nyaho maktab di dieu, Masjidil Haram di dieu. Hayang ulin heula jalan-jalan rek neangan cai Zam-Zam. Tuh hari geus hafal mah ngeunaheun. Ngomong bahasa Arab ya akhi afwan, ana indi hajam agum. Oh tayyib sub yamsi. Oh masyaallah. Oh hada sub Makkah tayyib masyaallah ngobrol kieu. Heueuh ngeunaheun aya ulang-ulang we teu bisa mah. Asup ka Masjidil Haram aya aing keluar belah mana ieu teh? Pantotna sarua kabeh. Asup ka dieu keluar belah ditu nyasar, makana lolobana jamaah haji Indonesia nyarasar. Betul. Di sana masjidna leutik soalnya pas gede. Ulu. Pantona nu mana? Paling ngajarawak eca. Aing ka sana da, Subhan